Halo, Neben Joon. Hai juga, Mucel. Kok Mucel sih, Jo? Kan mau boncel. Ih, bisa baes ya, Jo. Saya Jo, ih. Kudung, Mang. Nyahun, kemana gitu? Gawe lah, kami mah, kadu situan mami. Oh. Eh, Jo, mending orang jajan heula yuk. Jajan, Mu? Heeh, ulah ka kanu Sitika, mending orang jajan ciki heula. Asik, hayu ge. Nah, si Bejo, hayu urang gawe. Kayak bae mang gawe mang, geus geura mangsa deuteuh heula bae ditu, kayak Bejo nyusul. Bung amat aing kayak gawe sorangan deui bae. Moal kebel deal kami ge, ke si Benjo langsung ka ditu kanu Sitika. Nyaho, ih. Mu, tapi na Benjo mah teu boga duit jeung jajan nage. Aing aya Jo, kayak kuaing dibayarkeun. Beneran, Mu? Heeh. Asik, bager amat sih mau ke Benjo. Heeh lah, kan na Benjo kebogoh aing. Ih, jadi makin sayang bae mu Benjo. Harus dong. Mau muter ge? Muter. Dek naun Jo. Muter bae ge. Aneh, kok ayahnya bidadari tak bersayap. Eta sih na Benjo bisa bae. Bae sih Benjo, garing teh garing. Sirik ya sirik. Garing teh gombala sama Jo garing. Bodoh ya sirik eta. Mang. Muter mang. Non deui sia. Geus muter bae. Di sekali. Aneh mu, kok ayahnya kadal buntutan kieu. Sia. Malung jak si Benjo. Jo, amun kadal buntutan mah berarti ngaranna kadal buntung dong Jo. Oh. Ya ada sararia. Geus gawe Jo. Bung ih, geus mangreti heula bae ditu. Benjo mandek jajan heula nya mu. Oh. Hayu Bu. Hei Benjo. Sia geus buka kabogo mah rekos kitu gawe na males-malesan. Dipecat sia kutuan mam. Benjo. Ah, mantap. Ayo met ka imah si tuan papi. Kedeng tip aing keur ngopi kerecan beak. Ah, met ge met aing met. Lah, sok meta bae hirupna. Ih, seutik met. Pel. Si Mumu tuh jeung si Bunda kasantet. Ih, oh, ya. Berlu amat aing mana posisi Benjona. Oh. Hai jomblo sabun colek. Eta sia, udah gua ngasih ngomongna. Eh Benjo, sinta kemana sih tengis duluan bayi si Mumu? Kami mah nek jajan dong, nek meli ciki di si Mumu. Nggak sayu kak, imas si tuan papi. Nyau gawe sia. Oke bayi lah Benjo mah, Benjo mah nek jajan heula jeung ayang oncel. Iyalah. Nggak suka memet kalatif, nggak segera kali itu, gerang awal tuan pap. Atuh nggak sayu jeung si barang kali itu nak. Ih, kayak bayi, Benjo mah nek jajan heula jeung ayang Mumu oncel, nek sabari ngabucin. Nyahu. Parah sih bucina, lebay teh lebay. Hak dong. Sirik eta mah Jo. Oh, sirik eta sirik. Makana dak hidup ka jomblo mah mending lo bakan ngakan sabun supaya geura mahot. Eta sia, lunjak sia. Mutret bae met ngomongna. Oh. Hayu Jo. Hayu. Tip, kan heula tip. Siap, Met. Nek naon sih kamu, Met? Nek aing ke sia. Nek dibudakan geuing beget sia. Met, naon sih sia? Kamu tuh sengaja. Sengaja. Kabur. Ya. Hei, kamu ini. Tuan papi, jeng tuan mami. Di kamaran aja. Di kulin, kan si Mumu. Oh, di kasih Mumu. Tergantung di ke gunung gitu, tuan mami. Tuk naon sandil yang ke gunung. Bisi be nek numbalkeun si tuan papi. Eta sia sembarangan. Mul diterima dil tumbal nokos kieu mah mantek dilepekeun ku jurik nage. Mami ngomongna. Ini parah ini. Pamajikan jeung anak buah 11-12. Canda pi humor-humor. Humor lah. Sia si dil mimitian bae ngaledek si papi aing jadi kepancing be. Bisa yuk, kan si Mumu mual meh. Ayo ke? Tapi tuan pap, tuan mam, si Mumu lagi eweh. Oh, tah? Oh, tadi si Mumu ka imah nyamper si Benjo ganyak ulin. Oh. Terus kumaha meh? Geus urang ge ulin neangan si Mumu. Karesel mami di imah bae mah. Oh, geus aya tuh. Del, wae aya mah, geus ulah wae ka garawe, gimana ge dikunci? Dibeureula tah. Hooh, isukan bae geus gawena. Lagian si Benjo nage ulin,
Terus si Memet yang si Latif di kamarana meren jauh. Oh, apa tuh? Hepi? Ayo. Tuan Pap, orang ilu ulah. Ulah, mending gak siya mau balik bayi tuh. Ngalamun bareng nginum bayi gon ke. Tas ya, maaf ke orang Tuan Pap. Maaf telos lah, mal ayo nunjing cirikan ya siya mah. Medan. Ayo milah. Awas, orang ganteng nak lewat. Ganteng cina, boga bungut kos tapak meong ke. Cia, nyebut bungut aing kos tapak meong cina. Emang kos naon ge bungut tapi? Kos tapak anjing. Puas mi, Del. Puas kan cia, puas. Puas ya saya emang. Masa mila. Lu kemarana saya? Ndek ada Tuan Papi. Ndek naon. Ndek gawe, ndek ngawal Tuan Papi. Wes, tuh kudu. Poe ieu mah sarea libur heula. Isukan bae gawe na. Ke isukan kawal aing. Aing ndek meuli sawah. Oh, oke okay, tuh. Dak, sarea manggih si Mumu teu. Cenah manehna ulin jeung si Benjo. Manggih henteu. Ditanya rarepeh bae, kos cuma bolot. Teu manggih, tuh Tuan Papi teu manggih nyemetnya. Temanggi ja. Atau lenti tadi ngomong. Emang dek naon kitu nangan si Mumu? Atun-tun dek naon, yang ulin be. Oh. Mung sepi? Gandengan mi. Ih, kau yang gandengan baik. Sengaja mi, supaya jiwa jomblo-jomblo sabun terkutuk iya semakin meronta-ronta nempo orang romantis kieu mah mi. Mung sepi? Ayo. Ih, naon sih? Hei, Mamat. Ngelunyak sih ya, cekal-cekal dengan pemajikan aing. Refleks Tuan Papi. Uprak refleks ya. Mi, ke sore mah seru tuh eta lengan mami. Seru tuh. Oh, lengan zaman najis bugal ado. Eta sih ya. Lu ngelunyak sih ya, Met. Awas gue yang cekal-cekal ke aing deh. Nyaho. Bisa, Mi? Bukan itu, Mami. Jadi itu baik. Para ongkos ya Mamet, tanyaan pemajikan si Tuan Papi, mencekel-cekel bae dengan penyakit si Mamet. Kumaha ge, tukang kontrol tak awa-awa puguh nepes Tuan Mami mah, aju hayang burak bae nepun age. Ih. Sepelentip. Aduh. Sini dah. Sini. Udah ayo. Cep. Mas I, udah jadi bae. Jo, mata aing perih Jo. Kos nai mah nu asup ge kana mata aing. Oh, kada ge ku benjo ditiup. Kira. Jo geus jeung geus. Teu kuat aing bau eh napa sih anak? Bau. Oh, bau kelek kucing. Bau kelek kucing, cenah. Oh, teu kuat aing bau. Ulah sabodo. Oh, mau kenaan sih? Kok saya cerik sih? Mata aing perih, Bek. Perih? Jo, kumakan sih itu mata si Mumu. Lain ku Benjo. Terus ku sage. Ku ka Memet. Ku si Memet? Oh. Tadi mami, si Memet yang si Latif kepanggil kurang itu manggi si Mumu cenah. Terus mau, saya dikumakan emang ku si Memet. Mata aing kena dada kopi ti ku si Memet. Dikikin ya ta, kos gitu ta. Kok bisa sih mu? Penyawa aing lah. Mana perih ki mata aing. Jujo, saya cicing baik nempo si Mumu dikitukun ku si Memet. Tolak Tuan Pap. Dihajar tak ku siya. Itu dong, mana berani Benjo. Isi ku masih Benjo. Ongko tadi si nanti cicing baik nempo si Mumu dikitukun ku si Memet. Maksudna atau heula Benjo mah teu cicing bae, Benjo langsung ngabersihan beungeut si Mumuna, terus nyupan matana sagala aja peureuh cenah. Aduh, Benjo, atuh lain dilawan si Memetna, aing sakalewatan kitu mah. Nyaho, sia mah jadi lalakina si cicing bae. Bere pelajaran lah Jo si Memetna supaya kapokeun. Aju kudu kumaha ge? Atuh hajar lah Benjo si Memetna, kan si Mumu kabogo sia ye. Jadi sia sebagai lalakina kudu bisa melindungi si Mumu. Oh ta. Hola. Terus Benjo kudu kumaha ge kuari? Teangkeun si Memetna, ajak gelut ku sia. Ajak gelut. Hola, tunjukkeun bahwa sia lelaki sejati. Ancam ku sia si Memetna supaya ulah sekali-kali deui nyarikan si Mumu. Oke, siap. Jo, ulah Jo, geus ulah. Jo sebenarnya mah si Memetna teh sengaja yeuh, mere dedek kopi ge ka aing. Teu bisa mu, emang kudu dibere pelajaran eta ka Memet. Jo. Nges mu, doakin Benjo be. Oh, nges ditu geram abur. Atau sabar Tuan Pap. Besi kabur rumah abur si Memetna, keluar negeri. Jo, sengadenya Jo. Oh. Nges kemu lah cerik bae sih anak.
Beritik mata aing. Kapungkur reuman meureun mo. Oh, kaya nama bek. Geus di ge, kuring tiupkeun mata sia. Ieu mung lah, tadi ge dibang di bengkok si Benjo. Bau napas teu kuat, bau kelek kucing. Ih, seungit lah napas aing mah, moal kos napas si Benjo. Bong ka dikmu, boro-boro seungit. Alabatan bau napas si Papi mah, bau bangkit umbila. Eta sia, Mami. Kemana si Benjo? Benjo, nengen Kak Memet, Mang. Nek naon si nengen si Memet? Benjo, nek mere pelajaran, Mang, ke Kak Memet. Tadi si Mumu ceri ku Kak Memet. Benjo sebagai kabogoh, nak, tuh bisa, Mang, nempo si Mumu ceri ku Kak Memet. Edan! Tenyangka yang kasih aja, singgis buka kabogoh mah jadi wanian kia. Salut yang kasih aja, ikos kia mah. Iyalah, ngusahin, Mang, tangan Kak Memet, nak. Nah, ngajak aing. Penghajarkeun lah ka Memetna ku Mang Sandil. Eh, ini teh aing depan. Atuh hajar ku sia jeung urusan sia. Benjo sieun Mang. Jelema edan karek ge di alam ku aing tadi. Horek kos ki keneh, bulon keneh bae. Hayo ih Mang Sandil, penghajarkeun ka Memet. Mung aing lah, eta mah urusan sia. Lagian kan sianya sorangan jo, aing sieun ka si Memet mah. Aju kudu kumaha ye? Nyah ih. Tolongan lah Mang. Onggos, eh saya nak kalau si Memet mah siapa yang diberi ilmu na baik? Ilmu? Oh, siap kuari dijamin bisa ngelakkan si Memet, lamun siap bisa menggunakan ilmu na. Oh tak? Oh, hang bung siap. Coba ke, mana mang ilmu na mang? Ya. Nah ni mang? Onggos, lu lah bohong. Iya cara na. Pertama, aku siap oleskan kalengan, kalengan siap ya. Terus, aku siap usapkan kena banget na. Dijamin jo, si Memet malam tak bisa ngelawan kajian dihajaran ke aku siap. Bener mang. Olah, memang ngoleskan saya maca yasin hela tilu balik mah. Eta sia, maca yasin tilu balik mang, loba amat. Keburu biak deui benyo digubuhkan ku Kak Memet. Oh sih, ulah maca yasin ge, maca bismillah be tilu kali mah. Nah, mun eta mah. Oh geus ditu, eta mah urusan sia, aing mah mal mantuan. Oke atuh, tapi dijamin nya, Kak Memet mantak elek ku Benjo mang. Dijamin 100%. Oke atuh, siap. Ames khusus. Padahal main hulap jo mantuan sia. Aing masih kesel kena ge ka sia. Si Mumu ge moal aing benang ku sia. Ih. Wah, itu Kak Memet tuh. Kak Memet. Enak si Jo. Benjo kadé sengaja nangkeun Kak Memet. Benjo ndek mere pelajaran ka Kak Memet karena Kak Memet geus jadikeun si Mumu. Ndek mere pelajaran naon sih hah ka aing? Matematika, bahasa Inggris atau pelajaran IPS, ilmu pengetahuan sodomi. Ilmu pengetahuan sosial met lain sodomi. Oh, eta lah. Garing lagana. Emang si hangna kuari kumaha? Ajak si ajang gelut ka aing. Boleh. Emang si berani ka si Memet? Tolah. Atuh berani ka Latif moal bae Benjo datang ka dieu. Wah, macem-macem met. Aku sayo, ulah bawa omong sia, sia ada gelutjeng aing mah. Gelut di mana jeung aing? Di itu bae, ulah di dieu, di nu lega. Oke, hayu. Hayu, hayu. Mantap ya karakna. Aduh, kapan jadi bajing tuan? Eh, Sandil. Cuma geus Benjo to. Manggi tadi main ka ditu tuh, ning langan si Memet. Oh, terus kunaon cati lu jeung si Benjo? Nyaho, Dil, si Benjo ndek gelut jeung si Memet, si nyaho ento. Nyaho sih. Terus kunaon geus henteu lujing si Benjo? Henteu lah ulap. Ayeuna mah geus pasti menang si Benjo ngalawan si Memet. Sootoy si Sandil. Oh ih. Emang kunaon? Kok sia yakin amat si Benjo bakal menang gelut di si Memet? Geus dibekelan ilmu ku aingmu si Benjo. Tenang, si Benjo kada pasti menang ngalawan si Memet. Tik, kada tu bayu angkawata dikasi Benjo bisi kunaon doang. Oh, hayu ge, jauh omongan si Sandil mah bisa dipercaya. Hayu sia ilu Sandil. Oke, kalau ada penasaran dikasih Benjo. Sekarang sahane ti mah sakti ya mau doang kan.
Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Waduh. Kok panas sih? Aduh, perih. Aduh. Kok perih yang mati Benjo? Aduh. Met, Benjo kunaan itu? Benjo. Hei Benjo, siapa kunaan? Tanyau enak. Banget aja mata Benjo perih jasa mata kawa, aduh. Tolongan dah, tolongan tak kawa ya, aduh. Tolongan kumaha Benjo? Mata Benjo ya, perih jasa ya, aduh. Benjo. Kenaan sih, Jok. Oh, Jok, aku naon. Mata Benjo jenggot berju ya. Perih. Aduh, panas. Waduh, Aisyah aku mau memitira gitu. Benjo pake ilmu anu ti mamang teh, Mang. Terus? Ku Benjo diusapkan ke lengan aja ngga banget Benjo, Mang. Terus ya, belon amat Benjo. Maksud dia nyebut belon, Pan. Tuh lah. Maksud Aing kita diusapkan ke lengan sia. Terus diusapkan ke banget si Memet. Lega banget sia. Oh, tah. Oh, lah. Ilmu naon sih nih lah anu kusia diberi ke si Benjo. Tempo be ilmu teh naon. Jo, keluarkan Jo. Coba Jo, keluarkan Jo, keluarkan Jo. Coba mau. Eta sia, atuh ieu balas sama Sandil. Balas. Atuh lah. Mau Sandil lawan he. Patus beungeut jeung mata Benjo puri jasa ieu balah. Sia naon mangga jelas-jelas aya baca ana. Tuh maca. Olah harga jemaon. Ih, mau Sandil terus Benjo kumaha ieu? Mata jeung beungeut Benjo. Geus puri jasa mata geus asa pepes ieu mah. Nyata ieu. Bejo dengan cai ju. Oh, cai mana ieu dok? Cai mana bu? Mau cai mana bu? Aduh. Atuh cai lah Benjo di dieu mah. Aduh ai. Puri jasa ieu mah aduh. Dengan cai lah dengan cai. Aduh. Aduh, mantap. Gus banget, gus puri lah.